Mitra kaum dangu cek beja Mataram mah pernahna jauh pisan. Walungan-walungan badag anu aya di tatar Priangan oge kudu kaliwatan. Lain bae ukur Citarum, lain bae ukur Cimanuk, dalah sanggeus mentasan Cipamali di tatar Galuh oge. Puseur dayeuh Mataram mah bejana teh masih keneh jauh melak melu. Mitra cek catatan walungan Cipamali teh kiwari mah pernahna aya di wewengkon Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Tapi ari baheula mah kaereh ka Karatuan Galuh Pakuan. Hartina asup ka wilayah Tatar Sunda. Matak para mitra teu kedah ngaraos aneh saupama tug kadenget kiwari di eta wewengkon aya pilemuran-pilemuran mencil anu ngagunakeun basa Sunda minangka basa luluguna. Urang kacamatan Dayeuh Luhur Cilacap mah malah basa Sundana teh mani meles pisan. Langkung nyunda tibatan urang Sunda anu matuh di kota. Walungan Cipamali kakara asup ka wewengkon Jawa, Jawa Tengah gitu nya. Sanggeus wilayah administrasina diatur ku VOC.